Dadra bowl, another composition with variation. Ding dina kena gen dagena ding dina kena naga dina kena ding dina kena ken dagena ding dina kena tag dina kena ken is cut. Ding dina kena gen ding dina kena ken. So another classical Dadra compositions. These compositions are for just like music and meditation.